Sabar. Ditinggalkan ku kabogoh, tinggalkan ku mantan. Lo baru ngahina. Kuat. Demi Allah naik diri, mungkin aja kuat. Demi Allah. Rp5.000 neng. Yeay, mending mahal. Ari hayang nu murah mah lain tim ayam atuh neng. Tim naon atuh mah? Yeuh, tim muning arek. Orang Sunda, orang Ciamis itu manis, praktis, ekonomis, tebal alis, sedikit berkumis. Kalau ke Tasik dia asik, kalau ke pantai dia nyantai. Ke depan ulis singkir mah. Beduh gue di masjid gue yang dipadok, di kulitnya disiksikan, di leo, di jendengen sangu. Yeah. Gak salah, di molor wae. Dengan pegawaian harese. Kalah jol, mangkat jumaahan. Balik-balik pakai sendal anyar, sarangah, sarengnya, juga tuh sendal menang meli. Sendal ustad dipadok. Urus tunjung, udah segitu lo banget gitu, mikir-mikir, yur, aing mah. Aku berariung un mulus tengah peti. Dagogo dana tu bulan Ramadan mah. Ningali mie dicengekan jeung lemon tea jam 12 beurang da tauhid teh oyag atuh. Nya. Tong ningali barangna lah, ningali tulisan goyobod weh. Da motor teh ngagibeg atuh. Aya nu ngabonceng es batu da dituturkeun. Ningali oli rem we da jiga marjan atuh. Ningali pangumahan piring, aduh, jiga lapis legit. Ningali cucunguk lewat, da jiga korma atuh. Keur puasa mah ngarasa teu berat tantangannya. Nya, ningali kamu we teh ya kamu kayak jodoh aku. Cie. Jelma beungar mah daharna ge diatur 4 sehat 5 sempurna. Ah, urang mah 4 sehat 5 sibuk. Coba nu beungar mah makan pagi roti, makan siang daging, makan malam susu, anjing baloba duit. Pan urang mah isuk-isuk angon kacang. Engke beurang aya keneh, angon kacang dingin. Nanti malam masih ada, angon kacang juga. Isukna saat keneh pika hideung, angon kacang deui. Encan jiga leutak mah hakan geus seru. Apa ngalap beueuk? Kumaha? Neangan ya, buuk. Tewa kumane? Apa ngalalau? Kumaha? Ngecirik. Siapa tuh nyari? Itu nyari, berkuk. Cirik siang itu kukuh mah. Maka juga lah gajah wawi. Lain-lain si tengah lama ungu. Dokma jengkangkung. Nyawa si teh. Ngejak ke lu si teh kaing. Cok. Cuman teing si teh. Aing lupa tipu majelik. Bina-bina teing si teh kaing teh. Tengen. Nah itu dah. Kayang benghar mah tuku dulu ba duit. Ngirit we dahar. Isuk-isuk energen. 1.500. Tiberang lapar. Oke jadi drink penunda rasa lapar. Peting. Proma. Ayah iya tukang usup pada teman kok pas sombong-sombong. Wah saya anu usup menjago di dunia macam na kumah gitu eh urang maka karak celom langsung disangut takulau tak upan saya nomor hiji di dunia walah cina kama lecek nuka dua nyahebat kene dewek kumah mana urang maka karak gede geleng-geleng upan
Lauk cenolo, buru atuh. Stekiat ya yang nyantok, buka kitu. Cek nu katilu. Teu aneh halus upan aing. Kumaha? Aing rek ngusup minggu, Sabtu lauk ka ari mah. Enjing ngusup mah apaan? Pakai tu alis-alis tangan, pakai jeng nanya kan, enjing ngusup mah. Ya, salah itu bisa diomongan mah. Siapa mereka nak kawin deh? Kata mah. Menang kawin deh orang. Nyau aing mah nya. Daripada aing sia musigan, calaki hiji pusing. Sugan dua mah senang. Sugan we aing mah ngabejaan. Tapi daek aya nu daekeun moal ka urang. Tah eta aing pertanyaanana. Daekeun moal boga pamajikan caroplok humpul. Mun bangga lamun hayang dikoyo teh meureunan. Gara renteng. Urang kumaha cinta akang ka Nyai nu sakieu gedena. Tuh imah ngajengjreng 55 mobil 133. Urang kumaha akang ka Nyai teh atuh. Kurangan we umur akang. Menu tadi disebutkan ku akang teh jang Nyai. Gara dihudangkeun ku pamajikan isuk-isuk. Pamajikan teh langsung menta pisah. Ah, banyak. Bener menta pisah. Isuk-isuk teh urang teh dihudangkeun ku pamajikannya. Terus pamajikan teh ngadat. Memang maneh kerasa di mana gitu? Di kamar si Karsi, pembantu dewek. Lalaki mah ceuk dul sumbang oge sanajan boga naon pamajikan ratu kecantikan sadunia, ningali anu bengo mah di luar hayang seteh. Lalaki mah orae kadut. Najan cinta kamana kiwari saya tapakna tapi hate nyerina masih terasa. Dengarkan dulu hulu buntutnya. Pada hari Minggu ku turut ayah ke Garut. Naik delman buntut ditarik ku kuda burut. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang cemberut. Mengendarai kuda bari jeung gagaro irung. Oh, sugan teh kanjut aing mah. Blok sude.